Alhamdulillah, kalian rahmat sareng pitulung Allah. Urang sadaya ngadugi kana saat anu mulia ieu. Mudah-mudahan urang sadayana senantiasa dipaparinan kesehatan jasmani maupun rohani. Oge, tiasa menyusukuri kana naon anu saneskan nikmat anu parantos dipaparinkeun ku Allah. Utamina nikmat iman sareng Islam salah sawias keterangan nguningakeun. Awwalu ni'mati asihatu wa afdaluha ni'matu imani wa Islam. Ari pang awal-awalna nikmatnya eta kesehatan, sareng ari pang abdal-abdalna nikmatnya eta nikmat iman sareng Islam. Naon sababna? Nikmat kesehatan merupakan pangpayuna sabab urang sadayana mah bisa ngalaksanakeun ibadah kalayan kondisi urang teu sehat. Maka tina margi kitu Islam sangat ngejujurkeun langkung pisan kudu memperhatoskeun ngejagi diri tina sagala rupi anu matak ngancam kana kesehatan jiwa sareng raga. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.